Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan wilujeng patepang deui para wargi sadayana. Wa sejami dangkeun lajengan carios Dewi Sobrah Bodas anu kamari kantos katunda. Mangga atuh kumaha salajengna carios ieu Dewi Sobrah Bodas. Cuang sami sakseni wae kumaha carios salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Ayeuna pilih ku sia. Mending sia nepikeun amanat aing ka si Jadug pikeun tobat. Tawa mending aing ngetrupkeun angklung deui. Ceuk Ki Sabda bari ngangkat angklungna. Teu loba catur bari nyeklan angeunna. Anak buah Ki Jadug ngabecir sakalumpat lampe. Angklung maut. Ki Jadug ngegorowok. Lumana gorowok Ki Jadug ngondang angin jeung mega hideung sapada harita. Jandor dar gelap. Ci hujan nu maseuhan awakna teu dirasa ku Ki Jadug bekating ku nafsu. Nangenan Rudin anakna anu kiwari tinggal tulang taleng. Diengkekeun deui Ki Jadug harita ngeprakeun anak buahna pikeun ngaburak-barik lembur pikeun neangan di mana cicingna Ki Sabda Resik. Utang uyah bayar uyah, utang nyawa bayar nyawa. Bongan sia nyumput di lembur. Ki Jadug ngagarentes. Pangeusi lembur sarua gimbir. Kolot budak awe lalaki ting balecir lalumpatan neangan panyingkiran. Imah-imah didurukan. Seuneu ka tembok ngagugudag. Haseup hideung nyerebung minuhan lembur. Mata ketir kaayaan di lembur Cigoledag. Ki Sabda Resik nu keur siduru cengkat tina diukna. Laju mareuman durukan. Sakiceup awakna ngaplesat lir panah leupas tina gondewa. Keluar sia, mun hanteu dibeakeun ieu lembur ku aing. Ki Jadug susumbar bari leungeun kencana ngangkat budak leutik nu roroesan. Lepaskeun eta budak. Daya ka era, wani ka budak leutik. Kadenge soda Ki Sabda Resik nu harita geus ngabedega rada anggang ti tempat Ki Jadugna. Ki Jadug ngareret ka tempat datangna ta sora. Modar siap aing ayeuna. Ki Jadug lumpat narajang ka Ki Sabda Resik bari ngalungkeun budak nu cekelna. Ningali kitu Ki Sabda Resik rikat ngajleng nampanan budak. Laju dititah indit. Panarajang Ki Jadug nu dibarung amarah istuning mata kreuwas mun ceug ninggang ka jalma atah-atah. Dua leungeun nu nyuruwuk bangbarahan kadenge hayu. Matak bencar naon wae nu kageunaan eta panarajang. Ki Sabda Resik nyingcet bari sikuna diheumbatkeun mapag dadak Ki Jadug. Tapi Ki Jadug teu kitu wae mikeun dadana pikeun dihampol. Bari ngagorentelkeun awakna. Tuurna diarahkeun kana gadok Ki Sabda Resik. Ki Sabdakeun aku panarajang Ki Jadug. Bari ngalenggakeun awakna Ki Sabda males ku cara ngababetkeun awak Ki Jadug. Lir kalakai murag
Suku Ki Jadug geus dincak deui lemah. Ki Sabda nu ngarasa kateter harita muka angklungna. Sora angklung kadengena mata katorekan jalma-jalma sabudeureunana. Tuluy ditujukeun ka Ki Jadug nu harita keur nangtung bari tatan-tatan nampak Panaraja. Surti kana kaahengan eta angklung. Ki Jadug mung eleh. Manehna nanjrag lemah. Purial. Treg. Tilu jirim geus aya ngepung Ki Sabda Resik. Tiluanana bareng ngoroyok. Ningali musuh bongo, Ki Jadug rikat narajang deui ngagunakeun jurus tapak wajah. Bari ngalayang tur di barengan tanaga lapisan. Leungeun kencana ngahantem ceulik Ki Sabda. Bari leungeun katuhuna mapas beheung Ki Sabda. Panarajang nu pohara cepetna teu kaburu katakis. Sapada harita sirah Ki Sabda Resik murag. Teu cukup kitu, Ki Jadug nu geus karerab dengdem ngawatek ajian sejena. Tina dua leungeunna kaluar seuneu laju diarahkeun sangkan ngaduruk awak Ki Sabda Resik. Sirah nu geus misah tina awak harita masih bisa kunyam-kunyam. Kadenge harewosna sora Ki Sabda Resik. Kul nafsi da'iqatul maut. Sora Ki Sabda Resik anu dipungkas ku maca kalimah syahadat. Teu kungsi lila soca Ki Sabda Resik peureum bari lambeina katingali semu keom. Rieg. Taneuh inggeung. Ki Jadug tur anak buahna pating koceak ku ahengna ajian-ajian sabda pamungkas nu karasa panas alah batan direrab. Bro, awak Ki Jadug ngarumpuyuk. Sokomo awak anak buahna mah harita keneh ngejara di lebu. Sadar dirina kaancam sarta moal bisa nandangan ahengan eta ilmu. Ki Jadug kabur bari hiber. Manehna mawa angklung maut. Bari seuring ngagak-gak Ki Jadug ninggalkeun eta tempat. Sobra podas nu ngagawing dina bilik, ujug-ujug murag ngalumuruk. Ngagareuwahkeun Nyi Koneng anu harita keur biuk. Surti kana kajadian, Nyi Koneng langsung ngucap, Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilayan kan berat mugi Gusti ngahampurakeun dosa akang. Bari nyusut Cipanon, Nyi Koneng pok nyarita ka Dewi Arum. Gelis geus cundukan waktu mak kudu miang ti ieu sawu. Lamun umur 3 poe mah teu aya mulang, bawa ieu sobra pek piara ku hidup. Gunakeun pikeun nulungan nu butuh melaan nu bener. Muhun mah insyaallah. Namun naon maksud mah? Sareng emak teh bade angkat ka mana? Dewi Arum ngawalon tuluy nanyan. Ngarasa teu ngarti kana maksud ucapan Nyi Koneng. Tuluy nampanan sobrah bodas wasiat ti guruna. Ieu sobrah teh siloka hirup. Hidup bakal butuh nalika hirup kubuh jeung jalma rea. Ukuran nu tadina pondok
lila-lila bisa jadi panjang pun dirilikna waktu. Rupa nu hideung bakal jadi bodas untuk dikumpulkan. Barang seeutik oge pamohalan bisa jadi loba. Jadikeun ieu sabrah minangka panggeing hidup di mana wae. Sagala kanyaho jeung kabisa nu ku emah diaji. Geus ditumratkeun kabeh di jerona. Hidup kari make. Hiji deui paminta mah. Hidup ulah rek bohong. Boh kabatur sumawon ka diri sorangan. Mun hideung sebut hideung, mun bener sebut bener. Sakitu wasiat mah. Nyi Koneng panjang lebar ngawurukan muridna.